Aduh, geus lila euy teu panggih jeung si Haris. Asa kangen euy. Duh, di dieu kenangan jeung si Haris teh. Kadang sok siling huapan kerupuk. Ka WC anukna gantian. Ngarokok sok seteng-seteng. Duh, boga udud teu euy. Boga udud ya ukur sabatang. Aduh, kumaha nya euy. Tank man atuh nya. Tank man sok. Iya iya, karunya. Aduh. Sempurna mil. Bau jigong euy. Bau jigong euy. Bau jigong si Haris. Tong seuri bangusna, cek aing ge tong seuri. Saya ciga nu ngeunah udud. Geus ah, nuhun nya. Nah, sami-sami. Tapi terkadang si Haris sok bikin emosi. Namun keur nyieun konten teh sok darah tinggi. Oke guys. Ulin atuh gawe wae beunghar heueuh gelo henteu. Cut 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 lain kitu sia teh kieu heueuh. Oke guys, ulin atuh beunghar henteu gelo heueuh kitu lain dibalikeun sia mah sing baleg atuh nyeun konten teh. Aduh aing mah ieu teh durasi nya kudu ngedit, nya kudu upload. Aduh, sing balik sing balik sing balik kebalikan dibalikan deui. Sutradara Bagong, sutradara Bagong. Duh euy. Sararadih aing kudu dibejakeun mah. Erwin bejana lah. Si Haris nelpon deh. Halo Riz. Halo Win. Di mana maneh euy? Biasa di tempat syuting berhenti orang nyieun konten. Aing aya sesuatu ka maneh nu kudu disampaikeun. Aya sesuatu naon euy? Siap OTW OTW. Buru ditungguan ayeuna. Win, Euy. Rek ka mana? Urang jigana rek balik euy ka imah. Erek mangihan pamajikan jeung keluarga urang. Jigana urang sababaraha poe moal bisa nyieun konten, bahkan beberapa minggu, bahkan beberapa bulan moal bisa panggih euy Win. Pasti yang balik yang kieu. Eh, anjing serius ieu mah. Serius ya? Serius. Engke urang ting poe Kemis, ting poe Jumaah, urang balik. Maneh sing jaga diri baik-baik di dieu heueuh. Mungkin urang boga tugas jeung misi lu masing-masing. Urang mah geus kawin, maneh mah acan, maneh punya hanya naon. Urang hanya bisa mere papatah ka maneh sing inget lamun keur lapar kudu dahar, lamun keur haus kudu nginum. Inget tong poho 5 waktuna heuh. Atuh ayeuna rek rek mulang sing sehat, sing salamet. Amin. Di perjalanan keluarga sing sarehat sadayana, keluarga salam ti abi kitu sing sarehat pokona mah kasadayana. Hawa bade mulang mah abi gaduh rezeki teu sabaraha ieu. Aduh Win, teu kudu Win, teu kudu Win. Yang wa wa. Eh, wa ulah kitu Win, wa ulah pamali, kitu, Win. wa. Eh, urang mah mumpun aya Win, ulah rezeki kitu, Win. saeutik. Ulah kitu Win. Heueuh nuhun Win, Win bisa kumaha sing ngadoakeun urang, urang sing salamat di jalan. Ya Heeh. Bisa mi wa euy. Sing salamet pokona mah di jalan ya kawan. Amin. Alhamdulillah ya mudik geus di terminal Kampung Rambutan. Sama meh naik tadi aya hadiah ti si Erwin euy. Naon ya ieu? Duit gitu euy si Erwin ka aing. Anjing. Kalah obat kuat.